Bismillahirrahmanirrahim. Faslun Arya eta hiji pasal fil wudu'i bari tetep ieu pasal buat mertelakeun wudu wa sholati jeung salat. Qala ngadausan Nabi Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam, ya aliyu hei ali istaksi kudu ngabangetkeun anjeun isbagol wudu'i kana nyampurnakeun wudu. Fa innahu mangkasanya na itu wudu eta satrul imani saparona iman. Fa idza tawaddota mangka di mana-mana wudu anjeun fala tusrif mangka ulah leulewihan anjeun fil ma'i dina cai. Fa idza faragta mangka di mana-mana paregat anjeun min tuhrin tina suci faqra mangka kudu maca anjeun inna anzalnahu kana ayat inna anzalnahu. Inna sanyana kami eta anzalnahu geus ngalungsurkeun kami hu kana itu kita fi lailatul qadri dina wengian lailatul qadar. Mimba di gosli kodamaini tina sabada ngumbah sampean 2 asro marrotin kalawan 10 pirang-pirang balikan. Yufarriju mangka bakal ngaleungitkeun sa Allah Gusti Allah hammaka kana kasusah anjeun. Ya Ali yuhai Ali idza faragta di mana-mana paregat anjeun minat toharoti tina suci fahud mangka kudu nyokot anjeun ma'an kana cai wamsah jeung kudu ngusap anjeun biadaika kalawan leungeun anjeun rokobataka kana punduk anjeun wakul jeung kudu ngucap anjeun subhanakallahumma kana lapad subhanakallahumma. Subhanaka maha suci Gusti Allahumma nun Gusti Pangeran abdi wa bihamdika jeung kalawan muji abdi ka Gusti ashadu nekadkeun abdi an kana sanyana kalakuan jeung tingkah eta la ilaha teu aya deui pangeran anu hak diibadahan illa anta angin Gusti wahdaka halna nyalira Gusti la syarika teu aya anu ngarencangan laka ka Gusti. Astaghfiruka nyuhkeun pangampura abdi ka Gusti wa tubu jeung tobat abdi ilaika ka Gusti. Summa angzur tuluy kudu ningali anjeun ilal ardi ka bumi wakul jeung kudu ngucap anjeun asyhadu anna Muhammadan kana lapat asyhadu anna Muhammadan. Asyhadu nekadkeun abdi anna Muhammadan kana sanyana Kanjeng Nabi Muhammad eta abduka anu jadi abdi Gusti wa rasuluka jeung utusan Gusti. Fa innaman mangka sanyana jalma eta qala anu ngucap itu jalma hadza kana ieu lapad subhanakallah wa bihamdika ghafara mangka bakal ngahampura sa Allah Gusti Allah lahu ka itu jalma kulla sagiratin kana saban-saban dosa anu leutik wa kabiratin jeung saban-saban dosa anu gede. Ya Ali yuhai Ali innal malaikata kana sanyana malaikat eta yastaghfiruna mangmentakeun hampura itu malaikat lil insani pikeun manusia mada masalagina langgeng itu insan ala toharotin netepan kana suci walam yahdas jeung teu hadas itu insan. Ya Ali yuhai Ali man igtasala man arisa jalma eta igtasala anu adus itu jalma yaumal jum'ati dina poe Jumat ghafaro mangka bakal ngahampura sa Allah Gusti Allah lahu ka itu man ka itu jalma makana dosa bainal jum'ati antara Jumat ilal jum'ati nepi ka Jumat deui. Wa ja'ala jeung ngajadikeun Gusti zalika kana itu igtasala kana itu adus sawaban kana ganjaran fi qabrihi dina kuburanana itu jalma wasakula jeung jadi pangbeberat itu zalik itu adus ala mizanihi kana timbanganana itu jalma wallahu alam bisawab.